Pamitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu deui sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberah mana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Cipanon Indung karya Kiliksa. Mangga urang lajengkeun para mitra carios nyambung nu judulna Cipanon Indung karya Kiliksa etang-etang hiburan bae. Upami teu lepat mah Suganda sareng Karta masih keneh ngobrol di perjalanan. Nyaeta ngabahas, ngabahas. Ya mah ngabahas, aduh teu puguh tehnya. Masalah-masalah nu balis di hareupan. Mangga urang teraskeun hacios henteu Suganda ngawayuhna. Kabargi kumargi rencana Suganda harita dibahas sama limah para mitra ditemrakeun ka Karta, namung Karta nyegah sangkan eta ulah kajantenan. Mangga para wargi wilujeng ngadangukeun bae dongeng nu judulna Cipanon Indung karya Kiliksa dina bagian ka-40. Mitra kaum dangu, kocapkeun harita teh kira-kira jam 1 beurang. Sedan asup ka pakarangan imah di jalan Sunda regeureun jut Suganda turun. Karta ngahunten bangun sungkan manehna geus ngumpulkeun lelembutan nu can ceceg can jejeg kabeh. Mang, da ieu imah kuring sok ka jero ulah asa-asa. Suganda satengah ngagebah kana ngahuleng. Atu Karta meni ngorejat gancang keluar tina sedan tului nuturkeun ka Suganda asup katepas gek diu. Mang, wayahna moal waka disuguhannya sabab di imah meni jempling ya. Yakin sarerea teu aya di imah sabab sibuk ku urusan sewang-sewangan. Tak kieu suasanana di imah kuring teh sepi jeung mata keueung. Cek Suganda bari nunda tas dina meja. Panon rarat-reret ka sabudeureun pakarangan. Lantuk kedah ngerepotkeun den sawios jam mang-mang maklum. Sawios mang baris ngaramekeun di bumi. Engke mah moal sepi jeung tiiseun. Tapi kemerana atuh tuang putra teh den? Karta rarat-reret hayang sidik kana kaayaan di eta imah. Biasana mah budak nu cikal kuliah balikna sore. Muka dua sakola di SMA nu bungsu di SMP ari indungna teuing ka mana atunya. Karta unggut-unggutan sakilat gigis kagamaran dina uteukna. Kumaha kaayaan rumah tangga Suganda tangtu loba pikiraneun sabab imah teu aya nu ngurus malah can masidik pisan pakarangan barala kemang-kemang teu kaurus ramat lancah dina lalangit meni pakuranteng. Sanggeus reureuh sakeudeung Suganda ngajak asup ka jero imah
ngawabuhkeun ka Karta ngeunaan kaayaan di dinya nu akhirna sup ka dapur. Karta meni olohok nempo dapur nu kalotor jeung acak-acakan. Parabot ngayang meni henteu kaurus. Sigana bae boh Eni atawa Lia katutiati teu kaburu beberes di dapur lantaran rusuh muru ka sakola. Hawatos den, nyaan dapur ge kelotor ye. Sewios kumang urang beresan. Bade ngawitan ngadamel ayeuna sakantenanya, Den. Jeuk Karto bari terus singkil. Rek beberes di dapur pikeun manehna mah teu mata kaku atawa ngarumas sabab geus taun-taun digawe jadi juru masak. Nya sok manglah pek sakalian masak. Kuring lapar hayang dahar deh. Yang hayang asaan kana pasakan mamang. Bisi aya kakurangan mah meuli we ka toko beulah ditutuh ye duitna ye. Sugana mikeun duit salamar 10 ribuan ku Karta di tampanan. Saterusna Karta digawe sakumaha biasana. Hari Sugana tuluy bebersih geus kitu asup ka kamarna. Goledag ngagoler ngarireuhkeun kacape rupa-rupa lamunan jeung kajadian lumangsung poe tadi. Pabaliut dina uteukna ngagoda kana pikiran. Dilalila ras deui inget kana janjina nu geus dikedalkeun ka hiji jalma nu tepung di restoran di Bandung. Iraha aing nepungan manehanana? Nah ka imahna wae atawa aja kaluar? Mun ka imahna tang tu kula wargana bakal curiga nu akhirna bakal jadi mamala. Sarta ngagagalkeun kana rancana aing. Mun dibawa kaluar kudu ka mana nya na Kalembang atawa ka Sumedang kitu. Tapi nu penting mah tepung heula ge badami deui satuluyna. Ayeuna mumpung salse aing kudu nepungan sagancang-gancangna ye. Ceuk hate Sugana bari tuluy ngorejat hudang. Nu tadina rek ngarireuhkeun kacape teh kalah ngagu kaganggu ku rencana tea. Sugana langsung dangdan rapihna kareges kitu nyampeurkeun ka Karto nu keur kaprak-keprek di dapur. Popolah nyadiakeun keur Sugana jeung kulawargana. Mang Karto, pek we sing jongjonya, kuring aya perlu heula ka babaturan. Mun aya nu datang bejakeun we lalakona pasti kahartieun sarta moal naon-naon. Cik Sugana amitan ka Karto. Oh, Mang Kadenanging badhe kelersaan ka mana ye? Pilih anu naroskeun ka Cicadas ka Tegalega tanapi badhe ka Andir. Badhe ka Ciroyo mah tanapi badhe ka mana? Karto nanyakeun. Sabab hayang jelas ngarah babari nerangkeun mun aya nu nanya. Bejakeun ka Cihapit kitunya. Nyamang kau pami kitu mah bilu cengangkat den. Karto neruskeun pagaweanana. Sugana murus sedan nu masih keneh diparkir di pakarangan gerung mesin dihirupan. Geleser maju lalaunan kaluar ningalkeun imah. Dius maju ngidul tulus mengkol ka kenca. Nu akhirna asup ka jalan raya sarta nyemprung ka wetankeun. Teka catur di jalana Sugana geus tepi ka hiji restoran. Nu aya di ujung berung, sup ka jero tuluy tatanya kanu aya di dinya. Tapi pelayan meunang katerangan yen anu ditanyakeun ku Sugana aya di jero. Sugana atoheun tuluy talatah ka eta pelayan sangkan babaturanana sina kaluar sakeudeung rek aya perlu. Geus kitu gek diuk dina korsi nyang hareupan meja nu aya di pojok rada anggang tinu sejen. Kabeneran ye. Aya keneh dipagaweanana. Untung aing ye. Cek hate Sugana bari ngabijilkeun rokok kerete. Pelenyun udud bangun nikmat, peureum beunta ngararasakeun ngeunahna udud. Keur kitu kurunyung aya nu datang hiji awewe ngora meni ngalangeor awak lempai. Buuk galing irung mancung sarta pipi kempot saeutik. Jauh keneh geus semelah harita teh maledog ku imut anu kareueut. Atuh para mitra sadaya maklum teh awe. Imut anu nganung pangirut. Dipapayes ku bibir anu ipis pikabitaeun. Wilujeng siang, Min, kumaha damang? Sugana cengkat bari ngajak sasalaman. Gek diuk ampir bareng jeung awewe nu disebut Mimin. Ari leungeun pacekel-cekel keneh bangun sono naker. Wilujeng siang, Kang Ganda, mun aya berkah. Dangat ieu mah abdi teh nuju sehat nanging aya reueusan aya naon si sinanteuneun sumping wayah kieu. Bobohnya nu teu beres nya. Mimin neuteup bari imut. Panon ngagiler ka Sugana matak ngaruntageun hate ngendageun jajantung. Ulah reueus-reueus, Min. Da teh naon-naon. Akang mah keur senang ayeuna teh ye. Sabab kakara datang tos di Jakarta. Di imah weh sasaha, biasa weh lah sakumanu geus kungsi dicaritakeun ka Mimin. Kulantaran tiiseun jeung keueung terus weh ka dieu akang teh lah. Maksudna hayang reureuh lah bari ngabeberah hate.
Tak itu, Min. Kumaha teu kaabotannya? Namoal ngaganggu kana pada malam. Cek Suganda nyarita geus teu asa-asa. Lantaran kalain kakara harita tepung jeung Mimin geus aya lima kalina. Oh, kitu hamatos deingnya. Mulih di Jakarta, nusakitu lamina meni teu aya nu ngabagiakeun. Duh, kaciptahan eul sareng bah ngabadegelna. Margi teu aya nu ngapag, teu aya nu nyuguhan leuteun nya. Temal Mimin bari ngalima. Mangkarunyakeun ka Sugana ngan sok sanajan kitu ngandung nye imut ngandung pangirut. Memang para mitra sadaya Mimin geus nyaho kana kaayaan rumah tangga Sugana sabab geus mineng diobrolkeun. Ah, keun bae Mimin lah. Lagis nasib akang buluk itu. I mean, kumaha rencana urang teh geus dipikirkeun atuh teu acan? Perkawis naon teh akang? Mimin kerung api-api teu ngarti. Or, kalah kan hanya kendui apaan? Nunggu mimitian teh Mimin, tapi na ayeuna bet kitu. Na teu percaya keneh kana kakecapan akang. Ulah cang caya Min, akang moal jalir tina janggi, moal ingkar tina subaya, moal luncaluncil luncat mulang ingkar tina tali gadang. Akang tetep rek satia, satuhu. Akang tetep rek nyimpunan janggi. Asal, Mimin bener-bener. Perkawis naonnya? Oh, perkawis eta kaharto satu ayeuna mah Kang. Neng punten menya moal tiasa nerangkeun ayeuna margi terangku anyeun di dieu mah sanes tempat nu sae. Margi tempat abdi milari pamupajiwa. Mumpuni enjing tepang deui di mana we atuhnya nu sakit nerine. Kajian abdi bade liren heula ngadamel bade nyuhunkeun izin we ka ibu pimpinan. Sugana ngahuleng. Manehna mikir-mikir pitampat teu nu hade anu sakira bisa laluasa jeung aman. Jeung geus rada beurat ngantukeunana sabab isukan mah kudu ngarengsekeun tugas di kantor, nyawalahkeun hasil babadamian ti Jakarta jeung anak buahna. Kaabotan Kang? Mi sapertos nu ngahuleng bae. Mimin ngadesak. Henteun teu kaabotan. Ngahuleng sote eta nuju ngemutan waktu sarta tempatna. Apa Mimin ge uring aku anjeun Akang teh sibuk di kantor teh dugi ka jam 2. Jawab Sugana bari marahmay. Gede harapan. Oh, kitu laras atuh ka hartos. Mangga tuh geura Kang Tos keun we naha palai di mana tepangna? Sareng abdi teh di mana nu sae lah asal ulah di dieu bilih aya nu ngaganggu. Mimin imut hatena sugemat. Kupami urang di Lembang kersa. Mangga jam sabaraha ka? Mimin malik nanya. Ku ka Akang diantosan di Cicalem bua duanya langkung saparapatnya. Omat ulah henteu yeuh margi Akang bakal nyangkolong waktos di kantor. Mangga tantos ku abdi diperhatoskeun malih mah abdi nu bade ngantosan di Cicaheum pilarieu cek tukang rokok bari kalernya. Tah kitu we nya. Nuhun ari ka hartos mah. Cek Sugana bari seuri. Hatena sugema pisan tuluy nyeungit deui rokok pelenyun udud. Eh, nah tu anggu nganggur wae teh urang tua atuhnya margi tantos lapar Akang teh da mulih ti Jakarta teu aya nu nyayagikeun. Cek Mimin bari tuluy nangtung. Panon melong ka Sugana semu ogo. Ah, mangga mindanya lapar Akang teh tapi sareng nya. Mangga. Leos Mimin init nyayagikeun sangu jeung lalabuhna. Ari Sugana rarat-reret nempuan nukeur dalahar di dinya bisi aya nu wawuh tapi tetela nulian wungkul teu aya nu wawuh. Beres cenah lah isukan rek dijadikeun ku aing mah. Sabun caya jalan-jalan sejen Iwati kieu ye. Bongan we si Iwati hese diaturna. Teu beunang diwara akibatna malah mangke we na. Cek hate Sugana jiga geus nekat, geus teu mikirkeun akibatna deui. Anu bakal kaalaman. Teu kungsi lila torojol Mimin datang bari marebo mawa babawaan. Kadaharan sacukupna sok dituna luhureun meja. Sanggeus tarap ti pok nyarita bari diuk dina korsi. Mangga tukang geura urang tuang sing raosnya. Ulah asa-asa da abdi ge tos kenging widi kanggo ngarencangan di dieu. Sok Mimin lah, sok urang sareng. Mangga da abdi ge kaleresan tos lapar. Brak dua nana dalahar ponyo naker. Sugana meningali mat bakat ku nikmat utama namah geus sugema hate dahar dibarengan ku nu geulis nu unggal poe jadi bahan panyilekan.
teh sugema kumaha para mitra sadaya pikeun sugana harita. Dahar bari ngobrol komo ngahareupan nu geulis malah harita mimin tuluy nyarita. Abdi bade wangsul tabuh tilu langkung saparapat Kang rupina sekedap deui. Kersa ngantosan sekedap atana pinte. Cek mimin nyelang heula nyarita bari neuteu. Mah engga seunaos salamigi da teu naon-naon padahal kumaha kitu mimin. Mun supados engal teu da sarta alim lami ngantosan oplet bade ngiring ka cicaheum kitu maksad teh. Oh kitu mah engal kersa Kang. Aingna teu cios ngalih ka bumi kontrakan teh. Atuh tebih ngabujeng wae ka cicaheum atuh. Cek Sugana bangun kaget da cek sangka nama mimin teh geus pindah ka ujung berung. Sakumaha nu geus diobrolkeun ti heula. Maksud mah hayang kitu supados teu saeup ku ongkos nanging kumaha tuh da abdi teh teu acan mampu kanggo milari bumi kontrakan usanes da pugu arawis Kang. Jadi tu geus seseut kabayar. Mimin dumareda inget kana nasib diri nu can diparengkeun hirup senang. Nah atuh teu nyareus ti kapungkur da Kang moal ngantep piraku teu kabayar kanggo kontrak bumi-bumi wae mah. Sugana haneu eulin. Watireun kami minuh hirupna sing sarwa susah. Sanes teh kahartos nanging isin datur abdi mah gaduh salak teh gaduh. Abdi teh gaduh salaki. Pokona mah ngaragama ngaragangan ka Kang Darta bilih ka singgung hatena. Cek mimin masih kena inget ka Darta salakina nu pangalana saeuti. Nah sok naroskin gitu. Kan tenan we upami abdi kenging artos rada ageung teh manehna sok ngalengteng ka abdi malih masuk naroskin kadunungan. Da Kang Darta teh terangin yang gaji abdi teh mung sakitu-kituna. Oh, bijakeun geng namu ti dunungan kitu. Mamabi moal percanteneun da sok terpangan ka bumi dunungan malih mah tos loma pisan. Da upami teu kitu malah abdi teh diwagel we. Teu kenging didamel tapi da abdi memaksa we. Da upami teu milari sorangan mah atuh bubutuh teh kirang wae. Cek mimin bari neuteup ka Sugana tuluy melong ka palebah meja kasir bisi aya dununganana. Ah, buat atuh ari kitu nya. Rupi caroge kana naon pacabakan teh? Sugana tuluy tatanya hayang nyaho kana pagawean salaki mimin. Anggar we nyupiran oplet nanging nya kitu we ukur ngabeungharkeun kanu kagungan oplet da panghasilan sekedik teh ari setor ageung. Atuh kabumi teh ukurnya nak receh, ukuran cekap kamu nada sadintenen we Kang. Nyi mimin ngalilingit hasil usaha salaki. Padahal mati kitu, para mitra memang bener salakina teh nyumpiran, tapi teripuh-ripuh teing. Nah, atuh make dikekewe kuai pada melanteng hasilkeun mah. Milari atuh nusanes da seueur keneh, pan pada melan mah. Muhun seueur teh mah pada melante Kang, nanging muaya teh lah. Mae artosan mah sesah, naon hartosna ngadamel ge ari hasilna teu aya mah. Cik mimin teu eleh ngomong, memang kahartieun ku Sugana ge. Leres-leres. Memang kitu kanyataanana, tos tapi tos ah. Nabet kamari nanti nya apaan Darta teh sanes urusan Akang. Mangga eta mah bereskeun ku mimin. Cik Sugana kop kana cai enteh regot minum. Mun sabios urusan abdi teh mah gampil Kang. Dahar teh para mitra teu karasa bari ngobrol mah. Teu kanyahoan sanggeus beak Sugana jeung mimin sarua ponyona. Alas teu aya nu nyesa sanggeus sagala rupa terapi Sugana ngajak balik ka mimin. Geuwat mimin amitan ka dununganana da geus waktuna bali. Ngan samemeh mimin teh bebeja heula ka babaturanana jeung ka dununganana, yen manehna mah rek balik teh bareng jeung pamana sarerea percayaeun. Tekung silila sedan Sugana geus nyemprung deui ka Bandung. Gigireunana aya mimin anu paroman marahmay. Sabab kakara ayeuna kalaksanakeun tumpak sedan bari ngareneng jeung nu ganteng. Memang umurna beda aya 10 tahunna tapi gagah keneh Sugana teh. Mimin ge nepi ka kabung bulengan beurang peuting inget bae. Nu akhirna lat poho kana sakasalaki kabongroy ku sedan jeung pangolona Sugana. Barang tepi ka cicaheum reg sedan teh eureun. Memeh turun mimin nyarita heula ka Sugana yen isukan ulah jalir janji sarta ulah gagabah bisi kanyahoan ku salakina. Sugana satuju geus kitu mah papisah heula. Mimin balik ka imahna, Sugana nuluykeun lampahna mapai jalan raya, hatena norowéco ngupat ka mimin. Watir mimin, teu nya narek dikitu-kitu ku salaki.
aing madug hulupet nyawa usaha banting tulang ngabelaan anak jeung pamajikan. Nu akhirna pinangi jeung kasenangan hanya ka pamajikanana. Badagong teu nyaho dirasa rumasa. Kalah beukitnya lunyak we. Ah, mimin mah moal kitu jiga na sabab kaciri dina sifatna ayeuna. Daek digawe meres tanaga pikeun mantuan salaki neangan pamupa jiwa. Mun aing boga pamajikan jiga kitu, moal diabur rek sina cicing we di gedong. Disenangkeun beurang peuting, pokona mah asa nurut we ka aing. Segala rupa ge moal burung dicumponan ku aing teh. Kitu ceuk hate sugana beuki lila beuki parna. Bet poho kana wibitan, poho kana purwa daksina. Unggal tepung jeung mimin kadedeuh jeung kanyaah badu kinamahan. Unggal kadenge omongan mimin nu pikawatireun hate sugana sok nyeredet. Watir ka mimin nu nasibna kitu, timur rasanya ajeng melang, nu akhirna jadi bibit cinta dina hate. Ngaran mimin geus ngancik dina ati, hese dileungitkeunana. Niat sugana hayang nulungan nu katalangsara. Bari jeung teu dipikir yen tindakan kitu teh bakal nganyerikeun hate batur sipatna dartatea salaki mimin. Mitra kaum dangu, tuna lampah nasuganda nuker nyemprung dina sedan. Ngajuk juga imahna di jalan suna, kocapkeun mimin harita lempang mapai jalan leutik. Nu terusna kajati hanap, sajeroning lempang teh hatena milu kasuganda. Kawas numbung pajauh, atuh teu inget teu mata kaget. Lamun mimin lempang nasosoloyongan ka tengah, sababara kali digebah ku tukang beca, sabab ampir katubruk ku beca nuker maju tari. Isukan aing rek nalikeun janji pasini, cing hayangnya honaha rek kumaha ka Takang Sugana teh. Nanyaan mikarunya jeung mikadedeh ka aing. Atuh bohong kitu ucap-ucapanna teh. Ah, palang siangan saukur pangoloan ngara aing daek dibawa ka mana-mana. Tapi apan mere duit ge tara kira-kira deui.
Nyaan karunya nate meureun. Kitu galecokna hate Mimin. Bari tuluy leumpang muruk ka imahna sanggeus ngaliwatan sasak leok mengkol ka kenca. Serog ka hiji imah kolotrak muka konci sup ka jero lungtas dialungkeun kana luhureun kasur. Mimin jiga nu samar polah datang ka imah anggur ngalamun. Ngajentul dina korsi bari melong lalangit pipikiran kumalayang nyipta-nyipta nu bakal kaalaman isukan jeung nyipta-nyipta basa keur babarengan dina sedan jeung sugana. Keur kitu panto aya nu ngetrokan barang dibuka horeng Darta geus datang. Sup ka imah geuk nyuk dina korsi buuk katara kusut beungeut kalotor sarta kesang ngucur keneh. Minta cai teh min lah akang hayang nginum yeuh. Cek Darta bari ngalaan dudukui sarta dituna dina korsi nu aya gigirinana. Nah, cana ngeur cai Kang da kuring ge ka karajebul wayahna we nya. Jawab Nyi Mimin bari diuk deui. Kasalaki teu pati malire atuh puguh Darta meninggal mureleng bangun keuheul. Panon molotot bari nahan napas kawas nu rek ngam. Naon Mimin? Piraku kasalaki kitu peta? Mun kitu akang teh minta dahareun anu mahal atuh. Mun kitu akang teh minta dahareun anu mahal, pantes rek kitu ge teu mere. Yeuh pilah kadar cai enteh na batas sakabina-bina teuing atuh kasalaki teh. Nu ke ngamak Kang, apan tadi geus dibejakeun yeun kuring teh kakara datang. Cenah ngeur cai yeuh piraku teh kadenge. Mimin muncereng bari cengkat. Estu wani pisan kasalaki. Wah. Wajar we najan rek ngamak ge sabab lain sakali kalakuan jiga kitu teh. Salaki datang teh kalaka disampakeun ku hulang jendul. Jiga nu teu malire pisan keur nanaon make digawe atuh. Ari rek dipake alesan wae mah. Jeung desa anu ditah digawe. Aban ku akang geus dicarek ti bari toge cicinggi mah. Kabulaan salaki sing bener. Darta akhirna budal amarahna. Lantaran geus jengkel ku si kepamajikan nu tetep mancangah teu malire ka salaki. Kuring-kuring rek eureun digawe tapi pangabutuh sapopo wae kudu dicumponan ku Akang. Sok kadieukeun duit keur balanya. Ayeuna abdi rek ka pasar rek masak keur salaki rek ngabulaan nu bener. Mimin namprakeun dampaleungeut. Panon mencerong kana beungeut Darta. Meninga hulang dikitukeun mah lantaran kabeneran pisan. Darta teh teu mawa duit lantaran kakara cukup keur setoran bungkul sesana dipake meuli bensin. Da maksudna sanggeus reureuh sakeudeung di imah rek init deui neangan keur pangabutuh sorangan. Nah, kalakang ngahuleng teu boga duit? Mimin beuki wani. Min, Akang teh jan meunang duit pangna balik ka imah teh hayang reureuh sakeudeung. Jeung hayang dahar deui lah, ngaratu jajan di warung babakuna mah sok olok duit. Akang kakara bisa nyumponan setoran kadunungan. Ari keur urang mah can meunang ieu sabab muatan teh keur sepi. Tah kitu, Min. Jawab Darta rada leuleuy. Teu wani popolotot ka Mimin atuh beuki dangah we Mimin teh lantaran asa meunang. Tuh da kitu Kang Darta mah. Nu dipentingkeun teh dunungan, dunungan we nah, penting dunungan, penting kulawarga. Mun Akang tanggung jawab mah ka kulawarga memeh setor teh keur pangabutuh sorangan heula atuh. Engke neangan deui keur dunungan. Tak itu kuduna mah ari ieu kumaha? Dibalik Akang mah ngan hayang teh ngabeungharkeun dunungan we bungkul. Nanaonan atuh? Matak tong nyarek-nyarek digawe ari teu bisa nyumponan pangabutuh mah. Sabab mun abdi teu usaha boro-boro bisa meuli baju, meuli perhiasan, meuli wedak jeung sajabana da harge moal kacumponan mun geus teu digawe mah. Nah iraha Akang mah meulikeun baju ka abdi? Nitih sataun sakali atawa henteu? Pe kepikir rumah santeu Akang. Nyi Mimin menino rostos. Nyarita ril kacang ningang kajang ngesek-ngesekin ka Darta. Nuharita melenguk jiga buek menang mabuk. Sabab ari disadakin kadinya mah rumasa da puguh pangalasa eti. Ari pangabutuh loba mikiran dahar sapopoe ge kacida beuratna. Jaba mikiran keur nyewa ima. Min, memang kaharti ku Akang EKBG sarta Akang rumasa teu bisa nyenangkeun ka pamajikan. Hampura we, atuh da kumaha atuh. Kayan batan sakieu Akang teh. Meunang duit ceutik-eutikeun ge apan geus diancokeun keur nyewa imah. Akang ge lain teu hayang nyerang naon teh nyenangkeun ka pamajikan. Jiga batur, tapi mun teu mampu kudu kumaha. Wayahna we, heula sugan we ka hareupna moal kieu urang teh. Ceuk Darta bari ngusapan dada. Hatena karasa perih kabina-bina.
Kan teu kudu dipake beurat da kuring ge moal mentan lain-lain Kang Darta. Asal ngidinan we keur usaha keur nama-nama balanya. Jeung diulah sok ngambek ka kuring teh sabab kuring geus taun-taun rumah tangga jeung Akang. Na iraha sok ngarungsing sagala menta? Apantara? Na kurang kumaha kuring? Rek cicing wae digawe. Kurang kasabaran, ayeuna mah geus we teu kudu milu campur kana urusan kuring. Rek cicing, rek digawe, rek kamana-mana teu kudu ngahalangan lah. Sabab kuring geus boga rasa tanggung jawab jeung boga perhitungan kuring ge Kang. Cek Mimin beuki kasar nyaritana. Nempo salakina ngeluk teh kalah ka beuki wani sabab Darta boga angkeuhan yen dirina unggul. Nyaga ajeuna tu Mimin nepek we lah usaha ngan miapa ya Kang manya. Kudu bisa ngajaga diri, taina wayahna ye Kang pangolikeun lah sangu lah. Lapar hayang dahar. Boga duitna oge aya ge keur ongkos. Mimin teu daekeun indit sarta teu daek ngaluarkeun duit keur salakina. Piraku eueuh 200 acan Mimin. Aban cek Mimin ge digawe teh keur nama-nama balanya, tapi nah di pentas sakitu teu mere. Darta bijil deui amarahna. Asa dihina jeung dijejeleh ku pamajikan. Ih. Apa ni maya ge keur ongkos Kang bisi teu tepi nepi ka poe gajihan? Gaji kuring teh saeutik yeuh. Ngan ukur cukup keur soranganeun teu menta ka Akang ge untung kuring teh. Mun boga gaji ukur cukup keur ongkos mah naon-naon atuh make digawe sagala rupa. Mun kitu mah ukur nguntungkeun dudungan we, wungkul geus we cicing di imah kacape-cape digawe ari eueuh hasilna mah. Darta asa aya jalan keur malik-malikeun omongan Mimin. Atuh mani mun leulik Mimin teh. Imah urusan kuring na make pipiluan. Terek pipiluan kumaha? Apaan Mimin teh pamajikan Akang? Akang salaki Mimin. Pamajikan? Teu kudu dicaritakeun nu kitu mah yeuh. Sabab cuma dikungkung teu diawur, dicangcang teu diparaban. Ngaku we pamajikan tapi teu bisa mikanya makayakeun. Piraku rumah tangga geus 8 taun, rek ieu wae. Mikir atuh ulah dangadaharan wae sabar. Darta kekerot nahan amarah. Hate panas ngadengi kitu tapi Darta bisa kene nahan nafsu. Sabab manehna perlu nyaho heula nahan naon anu jadi sababna pangna Mimin jadi kitu. Sabab mun teu aya sababna mah moal ujug-ujug ngamak jeung ngesek-ngesekeun ka manehanna. Min. Nah, nyarita teh ka mana wae na teu rumasa di paraban ku Akang ngungal poe. Nah, meunang saha ieu imah? Apaan meunang usaha Akang? Ulah ngaleuleungit hasil usaha salaki teh, mata kawalat. Moal manfaat, mun Akang teu bisa nyenangkeun memang rumasa. Tapi ari ngungkung teu diawur nyangcang teu maraban mah teu rumasa Akang teh. Nanti utama sabab kasanggupan Akang ngan saukur sakieu. Ayeuna Akang rek nanya naon sabab da pang na Mimin jadi kieu. Bangi naon di jalan? Cek Darta bari neuteu. Nah. Teu kudu loba catur Kang, jung geura usaha deui ka ditu. Sing meunang duit ari hayang dikaulaan ku pamajikan mah. Ulah hayang nina sorangan wae. Mustahil mun teu meunang duit ge alasan bungkul. Sabab kuring ge nyaho sorangan, muatan mah loba, moal kurang. Mimin jengkel, sup ka kamar. Rek disalin baju. Salaki mah teu dipalira estu matak sedih jeung nalangsa keur Darta mah. Harita ge kitu Darta teh teu ngomong deui ukur ngahuleng bari ngusapan gado. Pikiran kumalayang ka mana meni, ras inget ka dunungan nu galak, ras inget kana kaayaan jalan nu sepi, namahan namangan ge matak hoream. Tapi kaki tu eta si Mimin, paingan ceuk aki, geulis beungeut cangtang tu geulis hatena. Jigana ieu kanyataan deui. Kaduhung make jeung teu ngagugu ka omongan aki. Mun hiji jeung nyipiping mah lah. Moal kieu meureun, tapi eta mah lalakon baheula ugunana. Cek hate Darta bari tuluy cengkat. Tuluy ngadeukeutan teko aluminium nu aya dina meja kop kana gelas tuluy nyicikeun teko tapi kosong. Eueuh cai sakecelak-kecelak acan. Darta ngarahuh narik napas panjang koroyong kana pantok kamar. Rek muka hordeng teu wani antuk naleos init rek muluykeun usahana bari mawaha teh nu deuang gudawang tapak nalangsa.
Mitra kaum dangu, ari mimin harita teges disalin baju, tuluy kaluar deui ti kamar. Leos kawarung rek balanya sakalieun dahar manehna. Teu masak dahoream cukup kumuli nu geus asak bae datang ka imah celebak dahar teu inget kana beuteung salaki nu ulah leuh hayang dahar. Isukan aing moal digawe kudu kumana ulinnya. Sabab cicing di imah mah pasti Kang Darta ngajak pasea wae. Ah, rek ulin wae samemeh jam 2 mah. Moal cicing di imah, ceuk gerentes hatena bari tuluy ngahuap. Nu jadi ingetan teh janji pasini jeung Suganda. Kira-kira pukul 10 peuting Darta geus datang deui, langsung asup teu cacarita. Sanggeus reureuh sakeudeung tuluy mani, beres mani sup ka kamar goledag ngagoler, teu ngomong sakecap-kecap acan. Ari mimin panasaran manehna nuturkeun gek diuk dina sisi ranjang. Meunang sabaraha duit teh Kang? Abdi minta 1000 keur mayar hutang ka tukang kredit. Era geus 2 bulan can lunas-lunas. Ceuk Mimin bari ngalanean. Maksudna mah Sang Kang Darta terus amek ka manehanana. Tapi kasabaran Darta geus beak manehna bener-bener keuheul nempo pamolah pamajikan nu pi duit pisan. Bageur jeung someah kasalaki teh mun ka irong boga duit nabungkul. Atuh Darta teu nemalan ditanya kitu teh kalah kepeupeureuman api-api geus tibra. Kang Darta, kumaha usaha teh hasil henteu? Mimin nanya deui bari nyekel kana pupeuteuan Darta. Tapi Darta tetep teu nemalan kalah kabuki peureum rapet, hatena gregeteun hayang nyarekan. Ih, sugan tore Kang Darta teh nya meni ka bina-bina teuing HST. Pek sing tibra nepi ka jaga sakalian ulah udang deui. Ceuk Mimin bari ngoreja. Keuheul kasalakina nu teu malire ka manehanana. Kubrak diuk setengah meubeutkeun maneh tuluy ngalamun anteng naker. Nu akhirna mah ngadatangkeun di sawangan jeung Suganda breh kacipta isukan bakal babarengan diuk dina sedan ngareneng jeung nu kasep gandang. Atuh barang inget kadinya mah hate Mimin berag deui kakeuheul kasalakina sirna. Teun sia salaki kitu patut marek diwaras ya ku aing. Rasakeun kege moal burung karasa pait beuheurna kumanehna. Isukan rek ini teh kalemang jalan-jalan senang-senang piknik ka tangkuban parahu. Cek hate Mimin bari tuluy nulakan panto sup deui ka kamar. Goledag ngagoler gigirin Darta gudi belag ka beulah kidul nongongan ka salakina. Jep teu kadenge naon-naon duanana sarua pageuhna. Itu ieu taya nu wani ngawawuhan deui padahal mah duanana ge can tunuh-tunuh deui. Malah mah ngadadak leungit pituduhun ge sabab hatena norowéco ngupat musuhna dina peuting eta. Darta ngupat ka Mimin, Mimin ngupat ka Darta. Nepi ka isuk hate dua jalma tetep teuas teu aya nu peurai ku tiisna peuting sabab tetep patongong-tongong sanggeus berai beurang duanana pating kulisik. Lilir tuluy harudang sarta pating koloyong kacai. Tapi kacai duanana ampir bareng asup ka kamar mani kapaksa Darta ngelehan maneh munur deui. Tapi tetep can aya nu nyarita silih baeudan meni pageuh masing-masing sarua keuheuna. Nah eta ucing balem cenah para mitra ieu ucing balem. Geun siar nepi ka mana? Aing moal ngelehan balina ge. Diantep we aja nepi ka saminggu ge. Cik hate Darta bari diuk dina batu. Ngadaguan pamajikan ukeur mani, sanggeus Mimin kaluar Darta buru-buru asu, brus mani rurusuhan. Tekung silila para mitra Darta geus asup deui ka imah, kasampak teh Mimin keur ngajentul diuk di tengah imah. Kawas nukeur mikiran pilampaheun barang jo salakina Mimin cengkat. Tuluy asup ka kamar sedengkeun Darta tuluy muru ka kamar deui. Reg duanana eureun di lawang, Darta ngelehan deui munur tuluy diuk dina korsi. Bari ngusapan dada kawas nu keuheul malah mah ngupat jeroning hate. Halang-halang we ka aing teh matak naon siamun ti tadi rek ka kamar mah. Geun sieur diantep ku aing moal ditanya. Ceuk hate Darta bari rarat-reret kana wadah sapatu. Bereh katempo sapatuna kalotor tapi rek dibersihan teh hoream. Jaba hatena keur kaweur. Teu lila Mimin kaluar ti kamar tuluy milihan sapatu nu rek dipake poe eta. Darta geuwat asup ka kamar rek dangdan. Heuleut sawatara waktu Mimin jeung Darta sarasa satujuan.
pada-pada hayang inung cihaneut mangkaninga canah hercai. Duanana muru lawang dapur serog bareng pisan atuh reg areureun bari ngahuleng. Tapi teu aya nu nyarita atuh ayeuna mah Mimin ngelehan ngaleos kaluar. Ih. Teu urus teuing aing kalakuan teh kalah ka. Keun lah aing rek narecai paduli teuing manehna rek naon ge lah. Ceuk hate Darta bari tuluy ngahurungkeun kompor. Nugeus kitu nagogkeun cai dina panci. Waktu nyerelek tuluy panon poe geus meletek ti beulah wetan. Tapi Mimin jeung Darta can arindit araya keneh di imah bari jeung tetep silih baeudan. Lila-lila Darta eleh manehna ngarasa teu puguh pok nanya ka Mimin nu keur ngahuleng. Min. Nah, can init waya kieu apan biasana mah isuk keneh geus init. Tupanon poe geus luhur. Darta nunjuk ka wetan. Lain urusan batur kumaha kuring we tunaha? Ari Kang Darta kunaon can init keneh? Pan biasana mah subuh keneh geus miang. Ulah beurang teuing bisi teu kapake ku dunungan. Temal Mimin bari ngadele. Darta ngahuleng da nya atuh biasana memeh biji lepanon poe geus init. Sabab sok loba muatan isuk-isuk murupa gawe pabrik nu baralik atawa nu init asuk-isuk. Tapi harita geus beurang can miang keneh sabab pikiran keur kaweur rek init digawe teh asa teu puguh. Rek init majung we bawa kunci sakalian. Ceuk Mimin deui kawas nu ngusir ka salakina. Darta teu nemalan omongan pamajikanan asa heuras kadengena. Matak nyentung kana angen. Jung Darta nangtung kop kana topi leos init teu ngareret deui ka Mimin. Kira-kira pukul 10 Mimin ek ini ti imahna. Sakalian dang dan rapih naker manehna boga maksud terus megat sugana. Moal balik deui ka imahna, nu dituju mah imah babaturanana di Gang Sukatma, sobat dalit nu sahate jeung sapamadegan. Waktosna sae para mitra. Dwi ka dieu we heula dongeng teh nya, enjing urang teraskeun deui para mitra, carios nyambung judulna Cipanon Indung karya Ki Leuksa. Mang Jaya sapara kancana haturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan, mudah-mudahan urang salamina aya dina kawilujengan. Mangga para mitra, wilujeng kantun bae ka sadayana.